Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulujeng ditepang daun kende sareng simkuring Mang Dedi Mulia Dinata kiwari baris medarkeun hiji carita dina judul Wirosada Jadi Jawara. Pilih ku galih anu saena singkahan kumanah anu awona anggopi enteungeun ugoning urang lumampah di alam dunya. Wilujeng ngabanungan tugdugikeun ka rengsena. Sugeng para wargi utamina ka para wargi anu ngagaduhan hanca ieu carita Jawara ti Guhamau karangan keniksan anu tuwari ku para pamirsa baris dibangungan bagian anu ke-78 maksud teh 78 sakumaha nu kantos dibangungan dina hanca nu katunggal dina bagian anu ke-78 Pendaran Mang Dedi kebegat kuwanci kapisah mangsa. Dina mangsa bedarkeun keayaan alam rebun-rebun atau isuk-isuk di lembur Ciwaragas. Khususna Kadeni Rajaya putra tunggalna Raden Purwa harita diselongkeun. Diselongkeun di hiji kamar di imahna Wirajati. Sakumaha nu parantos dibandingkan nyatana Wirapati ieu sanes Wirajati Wirapati kita beungeun. Naon maksud jeung tujuanna Wirapati gagak bodas cengur kana ngumputkeun eta budak tah diserongkeun teh disumputkeun punya. Lain malaning disumputkeun gitu. Di imahna Wirapati nya langkung paus mangha urang sami-sami bandungan ku sadayana ngan Mang Dedi wanti-wanti ka praberes sadayana ulah kajongjongan maklum zaman ayeuna teh geuningan 2 ditambah 2 teh jadi genep ditambah 12 jadi hiji tah kitu pabulit zaman ayeuna teh nya tah pada kitu sing atos-atos kade hilap janela pohokna pantok lali kana kunci. Hatur nuhun kumarupi perhatosan natawis Mang Dedi nya kepada kaum daun sedena bisa ya dulur anu curulur unggah ka imah tanpa bebeja. Mangga pusirkeun perhatian urang kaayaan alam isuk-isuk di lembur Ciwaragas khususna Deni Rajaya nu aya di kamar atau di karung ku Wirapati. Mangsa alam kaliwawang terus atuh beukeuleula aya balebat tina balebat sareng cangkihan akhirna alam teh berai beurang kaayaan di kamar harita anu dicicingan ku Deni Rajaya teh poek teuing lantaran naonna lantaran beulik teh katempo karancang di luar atuh berai caang sarta hayam jago reang kongkorong Serenek Rajaya nyamperkeun kana daun panto terus ngarampaan tulakna. Susuganan we bisa dibuka cenah tapi dapur panto teh paguh ka bina-bina. Jigana bae dikunci di luar. Deni Rajaya sakedapan ngahuleng. Manehna beuki bingung teu ngarti kana kasalahanana. Nah, abet ngalaman di bui atau di panyara. Apan kolot masa gitunya nah. Narajaya mah can ngahueun.
yang manehna teh geus aya dina genggaman musuh nyatana dikerem. Sabot keur kitu kunala Jaya kadenge aya nu tinggereneng di dapur. Dua kantungan awewe keur ngarobro anu saurang. Sorakna teh kisada kolot. Jigana bae indungna sadengkeun saurang deui mah ngorakene. Da beda tina sorakna. Bumasar kana eta dengan Jaya penasaran. Terus noong atuh dina bilik carang breh katempo aya nu keur diuk dina jojodong hareupeun habu. Hiji mojang lenjambu ka panjang. Geritan pungit alus geulis pikaresepeun. Atuh Nalajaya meni colohok sakadapan mah. Maklum atuh geus kitu kuduna beureun aya lalaki mah. Najan awak dengar dipikir oge colohok nenyo begitu mah sabab perkara nempok ka eta mojang. Cangkung siwawuh ti samanehna. Sedengkeun saurang deui tetehna geus kolot. Kenantung berjaya nyakal gayung taksiran maharek nyurugan seen meureun keur naheurcai. Yakin indung eta mojang anu keur diuk teh. Heran. Nah ya di mana aing teh tuh? Nah dengan buat aya mojang anu sakitu geulisna. Saha teh nya? Jadi bingung aing teh. Gerantos hate Nalajaya. Bae tetep we noong kawas nu eueuh kabosen. Nitip kana bungitnya mojang katempona rada ngigir. Atuh irung nu bangir teh jelas pisan katingali pipi nu rumas teh samar deui. Nyai, penting tadi mate nyaring di luar kadenge anu ngaromong menikeun kararecok. Saterusna aya nu leumpang ka pipir sarta kadenge soratanto anu diboka. Ke ari nyai kungsi ngadenge atawa henteu? Cek anu kolotna. Yakin indungna teteh bari jeung netep. Eta kabeh kasaksian jeung kadenge ku Nalajaya anu keur nodel noong. Tama. Urang mata kongsi nadenge ti brasare. Nah aya naon atuh mah asara reuwas teuing jeung deui ka mana ari batana. Cek Nyirati balik nanya. Dina paroman nu katara manehna kaget jeung penasaran. Teuing mah oge teh nyaho nyai. Jeung aya naon jeung deui atuh da teu ka mana-mana bapa maneh mah. Da bareng jeung baturna biasa we merenang nyaba. Nadenge anu geuneng catur kitu Nalajaya jadi penasaran. Hayang nyoba anu duaan harek nawaro ka manehna atawa moal. Lamun manehna ngomong kalayan teu loba pikir. Pop Nalajaya harita. Bibi, ieu kuring dikaram di kamar tulungan. Tulungan bibi. Kitu pokna Nalajaya. Atuh puguh Nyirati jeung indungna bening ngajenghok bakat kurewas. Sabab teu nyangka yen maka aya nu ngomong di jero eta kamar. Duanana sedih pelong teu buru-buru ngajawab. Sarta teu usik-usik acan. Kelah kitu we cara lohok bengong. Atuh Nalajaya betuani pok ngomong deui leuh bedas batan tadi. Bibi, nyai. Ieu kuring Nalajaya dikaram di dieu meuni teu genah asa aya dina panyara. Kuring hayang kaluar sarta kuring hayang bebas sabab kuring teu boga dosa tulungan bibi laan tulak pantau. Sangaran anjeun nyabot aya di dieu. Hah? Meureun mata kitu oge anjeun teh jahat. Cek Nyirati di harita. Sikapna tegas jeung wanian nalaka bapa. Matak nyentuh kana hate Nalajaya mah. Tapi sakitu ge matak bungah deui sabab aya batur ngomong teu mata keung teuing. Ngaran kuring mah Nalajaya, urang Cibendi. Kuring lain jahat, tapi kuring aya nu ngiwat. Ayeuna aya di dieu tah kitu. Ya, jengpe, teu aya jawaban. Nyirati kadua indungna sedih reret. Jika nu badami jeroning hate, nah tulungan atawa ulah. Nalajaya deg-degan hatena hayang gira-gira nyaho kana putusan boga imah. Nah harek nulungan atawa moal. Tapi hanya ka jempe lila pisan.
Nalajaya penasaran terus noong de tina liang bilik breh ketempo eta wanoja nu telah nyirati teh jeung inuna keur Sri Harawosan we. Atuh Nalajaya beuki deg-degan hatena. Tungtung mah teu sabar, gero deui minta tulung nitah muka panto. Pok dijawab harita aku nyirati. Tolongan anglut akeun panto. Pantona dikunci. Kuncina dibawa ku bapak. Kuring teu bisa nurungan ka anjeun. Sabab sieun dicarekan ku bapak. Tek we sieun jon-jon heula. Engke mun bapak kuring datang, ditulungan. Dikuncinya. Nya. Kumaha tuh kuring? Wayana we, da kuring oge teu bisa muka panto. Apan dikunci. Atuh sakujur awak Nalajaya karasa leus. Jeung dibeuteungna jadi murilik menta eusi. Lapar hayang dahar. Nalajaya lungse geek diuk deui setengah meubeutkeun maneh. Lamunan baku malayang inget kencan tubuh karuhan. Kaayaan alam beuki beurang bae. Mata poe ngarayap beuki kaluhur panasna meni moreret. Mangsa kitu teh sok disebut mangsa manceran. Atuh hawa karasahanna mat ayeuna mah. Sedengkeun harita atuh den Nalajaya ngacekeun tuungang ketuur di kamar tahanan. Cipan mun teu oleh ngurubut bakat ku sedih jeung nalangsa. Sabab seumur hirup kakara harita nandangan tunggar anu sakitu matak sedihna. Kumaha kaayaan di luar? Kaayaan di luar atawa di jero imah khususna nyirati kediuk di sorangan. Manehna mikiran pilampaheun jeung mikiran nalampahan jadi bapa. Anu mana beuki dieu teh bapana kalah matak piherangan. Sabab dalampahanana teh kaharti kupikir ti kahonta ku akal. Hal ieu teh sok minang ditatanyakeun ka indungna, tapi edas indungna tarang ngajelaskeun nepikeun ka rengse. Ukur kitu we nambahan ka pangasaran wungkul pikeun nyerati. Heran aing masa bapak teh nu sabenerna. Naon maksudnya makin ngarem jelema nu tetua teu dosa jeung deui. Kenal atuh gunana ka matak-matak doraka. Nyari-nyari perkenalan ngan batur. Tapi engke arek ditanyakeun ka bapak. Nya saha atuh Nalajaya teh nu sabenerna. Kitu cek nyirati dina panuntungan ngagerentos jero hate. Jung nangtung leos indit rek ulin ka tetanggana cenah. Geus ngabaku sok ka imah kala surya. Dak didinya aya baturna anu sababan jeung manehna. Anak kala surya sarua awewe. Umurna geus 3 taun jeung nyirati teh. Ngarayap mata poe memang teu kerasa ngandakeun jalma-jalma betah hirup kumelendang di alam dunia. Mangsa alam jeung isarita urang jojo ringkesna bae. Dina mangsa sore tunggiretean di sarada mapaesan kayan alam. Sedengkeun atuh nyirati geus balik deui ka imahna. Kasampak teh Wirapati Candatan alias bapana. Imahna tetep diiseun ari indungna aya keur mirunseun di dapur. Atuh nyirati gancang seleungeuk nyampeurkeun. Pok nanya ka indungna. Mak, hari nomoran Nalajaya teh geus dibere dahar atawa gebeg indungna ngarenjag. Maehna asa diingetan ku anakna yen ti isuk oge Nalajaya teh teu dibere cai-cai acan. Da puguh pantuna dikunci ti luar. Jeung kalah kaweur teu puguh. Harita nerangkeun ka nyirati yen Nalajaya teh kungsi dibere cai-cai acan.
Nyirati meninggal ulang, terus nutup karena panto tahanan. Itu cara menaya pantot ya kudu diakalan, mak. Sangkan bisa masukin dahareun ka jero. Atau buka balik itu janelana, sugana bisa tuh, mak. Ngomong lagi itu teh berjeng terus Nyirati ngaleos suruh ka pipir. Sanggeus tepi ya kahandapin jendela kamar. Mahna uyup aya korotrak berai jendela engam. Barang breh Nalajaya ketempo keriuk berjeng yang hunggar. Lapar murenan. Panon cireuyeuk beungeut sepa tapi tidak kasepna. Matak sursar tepuguh rasa. Nyirati jiga nu teu percaya kana panenjona ari sabab aya jejak kasep di imahna sarta aya di kamar anu kunci. Ari Nalajaya bareng nempuh jendela engam mending gemplong hatena asal bebasnya kasumpeg hate. Sok sanajan heueuh manehna moal bisa keluar sabab jendela na make saribsig anu kerep pisan moal bisa ngoncor. Hate Nalajaya ratu jiga nu tutunggulan najan batak awak lulus panuh. Sieun tenaga urang beuteung lapar nampun geus mah dina jendela ieu jag-jag we jiga nu beredar. Singkeun Nalajaya udang pok hari nyida jendela. Namanya akang geus ditulungan jendela anu muka merah harapan kakang. Sangkan ulah narang satu saha jenengan nyai teh. Nalajaya sunagarna keur bubuhan lalaki nanya berjeng deut semu geugeut malahan mah terus nang ngadeketan jendela beuki deukeut ngadeketan kana daun jendela gep nyekel saribsig teu beda we jiga tawanan. Panon nolong ka Nyirati masih kene ngahulang kawas kasima. Hei nyai hei. Nyai saha nyai jenengan teh. Nalajaya saha anjeun sabenerna kalimat ni. Karena tanya aing kagok teh kumaha ngomong teh. Nyirati jadi penasaran yang harapan kasep mandag degdog ngomong ge jeung hayang nyaho kana asa usulna. Akang teh nyai urang Cibengi anak Benang Purwa ari nyai saha. Nalajaya mikeukeun hayang nyaho kana ngaran Nyirati. Tapi mah pun rapi. Lu Nyirati tungkul sejantung mandadak haritam motah ratu jiga nu ditunggulan. Sakunjungi awak sursar tetunggu rasa katarik ati kegena merasa kapeletkeun kasep Raspati. Oh Rati mohon aturat akang regreg aya batur ngobrol tah tapi kamana ari ibu jeung bapak nah aya di mana ieu teh nu saenyana. Akang penasaran hayang akang hayang terang sabab akang teu nyaho kana kasalahan sorangan. Naon sabab nanya tangna akang dikeram di dieu naon geracot dosa akang hayang nyaho kana jujutanana. Cek Nalajaya asa aya kesempatan pikir ngaguar keayaan manehna. Sugan jeung sugan Nyirati nyahoeun ngadenge kitu pok Nyirati harita bade tungkul ngomong nage maklum awewe. Ya teh kaya di lembur Ciwaragas mak jeung bapana teu aya. Cek Nyirati jika nu kaweur ngomong ditugu hal eta karasa ku manehna atuh ganjang Nyirati ngaleos we inggit sebab moal bener ngomong barjeng atuh jantung mah barjeng ngawet ngegel biwir atuh harita terus ngawetkeun biwir loh ngaluk tungkul makat ku era tegag-dag lumpat tapi hate mah berat resep keneh ngobrol jeung kasep sup ka dapur tepung jeung indungna uti tadi ngadadengkeun bari ngahep-hep. Sedangkeun Nalajaya nempo nu ngaleos teh meuni ngarahuh dibangun handeueul. Karasa deui lapar betul. Tangan obrolanna teh bisa parat. Tarucing anu ngayang dina uteutna can bisa kateguh. Naon sababna mahna aya di dinya teh kajawab ku Nyirati. Ku
Kumaha nu dikerem teh nyanyi? Kadenge indungan Nyirati nanya. Karunya lapareun mah lalainane pias teh, tapi Nyirati tekebat ngomongna. Panon nitip ka indungna nu coloho teu ngartieun. Tara-tara tisasari Nyirati ngomong bet kitu, indungna ngadesak ka anakna nanyanyakeun naon sababna. Atuh Nyirati teh hurwas sorewus kucuwas katumis yen eta teh Nalajaya nu kasep. Pikar sempeun matak nari kana ati. Nyirati terus terangkan jadi indungna. Dikaresep cenah kanu ditahan. Tapi eda satena haliwang. Bisi bapana ngamek. Atuh indungna umut-umutan adita. Karti pisan kumaha ge teu naon kitu mah. Nah beda moal halangan. Kan bae. Bapak maring mah yo bisa diatur kumaha. Asa urang mah ulah labora. Ulah yang kita keheuleuh nu jadi bapak. Cik, geus suguhan ayeuna mah karunya lapareun. Bro. Indungna nyadiakeun dahareun saya aya keur Nalajaya. Mubadahan dina bakti. Rek Nyirati bungah leundi. Sabada lengkap terus eta bakti ditanggi dibawa ka pipir imah. Rek dibikeun ka Nalajaya dina janela. Teu beda we. Jiga maraban sasatuan piaraan. Kanala. Ieu tampi atuh lumayan kanggo nirangan lapar. Cek Nyirati bari nyodorkeun kadahara diponcorkeun we kana sela-sela sarigsi. Atuh puguh Nalajaya bungaheun. Dahareun di kampanan bari jeung nyarenge seriliti. Mohon tadi katampi pisan. Demikian rasa keera. Sok sanajan Nyirati ngajanteng keneh didinya, Nalajaya terus dahar meningaliman. Dan memang heueuh laparna luar biasa. Jeung hanaan geus ditadi keneh. Nyirati nempokeun bari jeung umat imut hatina bunga jeung balja. Sabab susuguhna ditarimakeun ku Nalajaya. Nya ti harita kaundang. Duanana geus teu asa-asa deui. Nyirati minang ciling-cingcat nyampurkeun ka Nalajaya ngajak ngobrol tina janela we. Beuki lila, beuki wano, beuki wani. Beuki nyaah jeung dede. Nu antukna Nyirati teu bisa ngumputkeun niat hatena. Katara atuh dina ucapan-ucapan dikedalkeun hareupeun Nalajaya. Kabeh ngandung maksud jeung tujuan tamtu. Bawa niat anu utama. Ku Nalajaya ge kahartieun. Atuh bungah Nalajaya ge asa manggih bagja di tempat nu sakitu metak sedihna. Tapi nah moal kaduhung lamun dina hiji mangsa urang diparengkeun hirup babarengan. Sedangkan pan akang mah jalma sakitan. Cek Nalajaya dina hiji mangsa. Nyoba-nyoba deleuman hate Nyirati. Ayeuna mah geus teu asa-asa deui dina ngomongna teh. Bubuhan geus nyaho kana maksud Nyirati. Ya make nyarios kitu kan. Tangkang mah sanes sakitan. Nanging hiji jalma nu naas nu kaparengkeun kedah dikerem di dieu. Enjin tage-tage bebas. Dangkang mah sanes jalmi jahat. Cek Nyirati beri ngadilak. Lengok, tina Nalajaya ngalengak. Oh, harita. Mohon atuh kitu mah. Tapi ari rati laras-laras nyaah kakang. Nyirati tina jawab. Ngan kaharti ku Nalajaya sirah Nyirati unggeuh. Panuna tatara jiga cahayaan. Paromana marahmai bakat kubunga jeung sugema. Bunga teh asa manehna we anu sorangan batur mah ngontrak meureun. Upami rati laras-larasnya akang. Cik atuh lutungan tulungan. Bukakeun pantolaan kuncina. Sabab akang geus kesal hayang kacai. Hapunten Kang. Abdi teh tiasa nyumpangan panmunut. Hari margi kuncina teh terang jinten. Itu saja duti kitu. Bapak teu aya wae sumping buka kemuna. Cek Nyirati mendengar dedeg awak ngomong lagi. Handeueul meureungan teu bisa nulungan panutan.
hati nage sedih sanya nama sabagus hayang diukarendengan, hayang ngobrol anu lebih laluasa, patarema lengin bari jeung tumanina, ulah jiga ayeuna, rajeun teh ngobrol ke pararunggu, saurang di kamarnya kelan sarig-sig jiga sakitan, saurang di luar bari jeung nangtung noong kajero jiga bangsa teh dibesu. Patarema lengin ukur dina sela-sela sarig-sig. Nya sawios turi kitu ngaraci. Akang saja sabar ngantosan, upami tuan Rama parantos sumping, usahakeun nya sangkan akang tiasa bebas di kamar. Tak kitu koyong akang teh nangga, nangga. Abi pade usaha sakiat tenaga kamu ngabantu kang dah. Abi dia hoyong ngaluasa ngobrol atuh. Ulah juga ayeuna nanging tapi naon upami engkang perantos bebas omat ulah ngandunkeun karati pada tetep celik di dieu abi keung pamipat lebih sareng akang teh. Ngajaya tina jawab kulukah olehnya betul kasih serian bari imut teu kanyerati imut anu ngandung harti tapi tekaduh tekateguheun maksudna kurati mah Nalajaya ngerasa bungah jeung gede harapan hayang buru-buru salamet tina kerman. Dipikir saliwat mah memang lebar lamun sedbahna kudu kabur ninggalkeun Irati. Jiga aya anu nyancan jiga aya nu ngonci sabab Nalajaya sorangan ge geus teu bisa ngabobodo kana dirina anu memang katarik ati kagendang rasa asmara cinta ku Irati. Saumur jumlah manehna kakara hari tak katari ku hiji mojang. Dak samemehna macan mikir-mikir kana urusan kararitu. Tapi ku ayeuna geus bisa dipumpang. Sabab naon sabab mojang geulis aya hareupeun bari jeung resepeun. Atuh puguh we lebar lamun teu dilayanan teh. Anu beger munggaran teh babari ka euran, babari ka ciret ku imut, kadulung ku gelung, kapelet ku pelet. Komo atuh da ieu mah karasa belan. Unggal waktu ngancuran dahar di barung ku imut manis mata kolenya pang kana hate. Tasubri para wargi, cai urang tunda heula kaayaan lembur Ciwaragas. Khusus nama atuh Kaden Nalajaya anu aya di imahna Wirapati, di deketan atau di baturannya tanah Nengrat ku Nyirati. Tendung heula sakedeung urang malikan pangali. Nyatana Kawirapati murkana jeung si Gagak Wodas keur dimarana maranehna. Kasubri para wargi, Wirapati murkana jeung Gagak Bodas. Maranehanana geus tilu poe ider-ideran neangan urang Cibeni. Sugan jeung sugan aya nu tepung di leuweung tapi kanyataanna saurang-urang acan. Etuning cingkel jeung matak gemes, ukur capek teu puguh. Wirapati jeung Murgana gegelengan ampir beak pangharapan. Nya muncak poe katilu. Sarelea keur eureun di hiji pasir anu belisir. Nyahaja milih tempat anu mega ngaras sidik musik aya jelema anu ngaliwat. Harita Wirapati melong ka jalan satapak anu ngebat di landeuh. Pok Wirapati harita, "Gegat. Kudu kumaha mong geus ieu? Tujuan jajan hasil sabab musuh can aya nu kabangi. Sikala Surya eueuh deui. Si Wirasadanya kitu keneh. Nya nyaon anu kudu digawe kurang ieu nya. Ya. Lamun geus taak ku jalan ieu. Ayeuna mah langsung we ka Cibedi. Maksud urang ngajorak jemagur wayun kanjeng-kanjengna. Ngan kudu kepisahan. Udah bareng jika ieu da kieu udah badi. Cek si Gagak Bodas dapat putusan. Lang Wirapati ngahuleng. Manehna bingung leet kamurkana dirolet surti.
Serta pok ngomong ngebrikeun pamanggisna. Lamun kitu cara nama kami nya geus mempar tina rancara ti heula yeuh. Apaan maksudna oge lamun aya musuh saurang, urang tewak ku sarea, ngarahasil ku sakali ulah aya nu gagal. Ta ayeuna rek dipisahan nah naonan atuh eta hartina, hartina eueuh. Naon hartina maling Sinala Jaya teh? Kitu ceuk Murkana. Sia. Eta omongan teh bener euy. Tapi lamun geus kieu kumaha deui atuh? Apaan geus cukup pirang ngadaguan? Tapi eueuh hasilna mangkluk urang Cibeni. Mana gitu oge urang Cibeni Allah nulunta. Allah nusul-nusul ka Sinala Jaya anak si Murwa. Jadi lamun geus yakin kitu, rek naon anu pilampah? Datang tuwe kudu jangan jalan sejen euy. Naon atuh? Hiji-hiji da cara nu hade ku jalan pipisahan. Terus ngajalankeun rancana nurutkeun ka hayang masing-masing we. Tak itu maksud Dewek. Cek si Gagak Bodas. Ngadenge kitu Wirapati jeung Murkana cek teu ngomong deui. Dua nana jempe namah tapi berjeng mikir. Tapi edas deh bahkan kapikir mah kelakah bingung. Tungtung nak ting harulang bang bari urutan talang. Teh nyaho kanaon-naon anu kudu dipilampah. Kulantaran Wirapati jeung Murkana saralicing pok deui si Gagak Bodas. Goyang gitu aja mah. Kuring rek bisa sorangan. Wirapati kudu bareng jeung si Murkana. Jin, ini. Rek mana-mana ge. Pokoknya mah asal tujuan bisa hasil. Cek si Gagak Bodas cungang-tung. Sesuai ini teu ngadaguan jawaban heula. Atuh Wirapati jeung Murkana pating polohok. Hatena mah jengkel. Manuk-manuk recet disaradak mapaesan kaayaan alam gerang harita di pagunungan. Angin letik ngahiliwir daun eurih ting arulang kawas jelema nu ngagupayan. Jika ngahalangan kenapa niatan Gagak Bodas. Tapi anehna tetep we Gagak Bodas mengadudud lempang. Beuki jauh. Antuk namah las diteureuy ku pengkolan anu balak. Gagak Bodas geus lunta dina karepna pribadi. Teu hayang bareng cenah. Atuh Wirapati jeung Murkana oge teu bisa nyegah deui. Kumaha ini tukang tuh menjadi pinggul. Mukanya muka ayeuna mah urang mantau we heula ya. Mungkin bakal aya beda mengenaan leungit na Sinala Jaya. Sabab di Cibeni pasti guyur bakal loba beda mengenaan nyanganana. Ngarahan mah teu mustahil lamun anjeun bakal dipentaan tulung ku si Demang Purwa pikeun neangan anakna. Pan hitulin. Tah, lamun aya kejadian kitu, sing saha-saha nu datang ka paguron Kalam Sawung, tarima kalawas hade. Sarta sanggupan pamentana. Mun manehna balik, tuturkeun. Tepi ke tempat nubuni, tidinya podaran. Tah, kitu Murkana. Oh, iya. Jigana ayeuna urang tutup betu teh. Naon? Carita urang tunah heula. Pikeun gua deui enjing baris maluruh bagian anu ke-80 dina mangsa tur acara sarua. Teh hilak mangdeding haturkeun kumaha piperhatosanana ujung kantun kasadeana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.